Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Bismillahirrahmanirrahim. Dina wengi Rebo ayeuna panginten aya niat khusus untuk babesna dina sholawat jeung ngaos sanesna naon pamaksana khusus terutama untuk Gusti teh layan kurang sasarangan eta gaduh paniatan dina wengi Rebo payun badhe melaksanakeun peringatan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anu mudah-mudahan di wengi ieu khususna kalayan berjamaahkeun nyuhunkeun pitulung ka Gusti, mudah-mudahan dikaulid mugikeun karengse acara dipaparingan kalancaran ka Allah Subhanahu wa taala. Baik dina susuhuna biayana jeung sagala rupana mudah-mudahan senantiasa dipaparingan kalancaran Gusti Maha Suci. Oke dina waktosna pangpangna cuacana mudah-mudahan sakumaha naon hajat urang sadayana hoyong dipaparingan geula dina waktos eta pangpangna mah hoyong halo. Mudah-mudahan urang sadayana nu hadir di dieu khususna daya nu kakankeun biasa kumpul ngayung deui dina waktosna nyaeta dina wengi Rebo anu payun. Oge menyampaikan informasi ieu ka rekan-rekanna saderek-saderekna sadayana barayanna cukup urang ngariung kumpul di majelis nyaeta dina rarada memperingati Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anu tempatna penginten bade di payun ya. Tempatna bade di payun, bade ada mau panggung sudah alhamdulillah mau panggung nama terus aya nu ngahandle kantun pelaksanaan penginten kantun mapolkeun kantun masang di panggungnya. Begituna simpul bados di ayeuna tekan memang masih kena sami deui malam Rebo payun anu parantos cek pareposna sumbangsihna baik bunga atau napi tanagihna atau napi harta bendana di ayeuna ngahaturkeun nuhun ka sadayana mudah-mudahan naon anu parantos dikaluarkeunana sing dikain balasan ti Gusti Maha Suci kalaya balasan anu berlipat ganda berkahna khususna kamalakeun sadayana mudah-mudahan senantiasa dipaparingan sehat panjang yuswa Allah Subhanahu wa taala. Cita-citana dikabul ku Gusti Maha Suci kalayan rezekina senantiasa berkah dan berlimpah amin ya rabbal alamin. Eta anu dimaksud kata Nabi anu tadi dikralkeun eta gaduh pamaksana khusus dina wengi ieu kalayan nuhunkeun kaikhlasan manah ti sadayana urang iman babarengan mudah-mudahan dikawit ayeuna kana waktosna urang sadayana khususna bade ngalaksanakeun acara peringatan Maulid mudah-mudahan dipaparingan lungsur langsar ka Allah Subhanahu wa taala syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu ditaros saur anu naros kunaon anjeun make bisa ma'rifat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ka pangeran
ya. Maka ngawaler Sayyidina Abu Bakar kalayan waleran singkatnya saur mantenan arabtu rabbi bi rabbi walau la rabbi ma arabtu rabbi. Arabtu rabbi bi rabbi walau la rabbi ma arabtu rabbi. Anu hartosna kieu. Saur Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu kami ma'rifat. Ma'rifat wau ka pangeran kami ku pangeran kami bi rabbi walau la rabbi ma arabtu rabbi. Jeung lamun henteu aya pangeran kami tangtu kami moal pisan ma'rifat ka pangeran. Ieu saur Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Jadi beda antawis para sahabat ketika ditaros itu anu jadi sebab anjeunna marantena makrifat ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, sementara makrifat bagian daripada kewajiban urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa ba'du lam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi 'ishrina sifat. Ya dina aqidatul awam bahwa urang itunya wajib ma'rifat ka Gusti Allah karena sifat-sifat Gusti Allah anu aya 20 sifat. Wa ba'du lam bi wujubil ma'rifah. Nah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu karena memang beliau itu salah seorang sahabat ketika Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam menyampaikan informasi terkait dengan telah terjadi atau nabi telah dialami ku Kanjeng Rasul satu peristiwa yang luar biasa nyata Isra Mi'raj Mi'raj. Sayyidina Abu Bakar sudah tanpa meminta bukti geus teu nyohonkeun deui mana buktina ya Rasul saupamina anjeun memang parantos naon ngalaksanakeun Isra Mi'raj. Langsung we Sayyidina Abu Bakar Siddiq mah ngawaleur gitu iman kaula bahkan leuwih ti kitu oge saur Sayyidina Abu Bakar ka Kanjeng Rasul kaula percaya jeung iman ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beda urang mah kudu aya wasilah, urang mah aya perantara heula karena urang mah kadang-kadang urang iman urang. Nah, Sayyidina Abu Bakar mah ketika ditaros perkawis ma'rifat oge ngualeranana ieu arabtu rabbi bi rabbi walau la rabbi ma arabtu rabbi. Kaula mah cenah ma'rifat ka pangeran ka pangeran teh. Itu kusabab pangeran. Itu sabab ayana pangeran dan sebab lamun eueuhna pangeran mah kaula moal bisa ma'rifat, moal bisa wau anu jadi pangeran. Terus kumaha cenah bisa make bisa nemu ka pangeran anjeun padahal anjeun tidak pernah melihat atau nabi merasakan sesuatu anu dirasakeun di sana teh ku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi isrokeun diwirajkeun sapertos Kanjeng Rasul, aku pangeran kaula. Ya jawaban Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu jeung kusabab apesna kaula lemahna kaula tina nemu ka pangeran. Jadi ketika kelemahan urang menemukan pangeran, menemukan Gusti Allah Subhanahu wa taala, maka disitulah kita telah menemukan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Itu berbeda Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Saur mantena kieu al-ajzu anil idraki idrakun. Al-ajzu anil idraki idrakun. Jadi kelemahan urang tina ngaidrok mikiran mencari sosok lamun sosok dan Allah Subhanahu wa taala tina kelemahan urang, maka ketika urang tidak menemukan gitunya zat Gusti Allah, maka disitulah pangeran urang sudah ditemukan. Gitu Sayyidina Abu Bakar. Jadi hesena
itu orang sulit membandingkan neangan tamsil niaskeun zat Gusti Allah karena benda karena makhluk jeung sejana urang hese, maka urang menemukan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang masih bisa membandingkan atau menyieun tamsil, oh Gusti Allah teh kieu berarti urang can kapanggih jeung Gusti Allah. Jadi ketika orang bisa ngabandingkeun akan napi ngira-ngira atau nabi mikiran, oh Gusti Allah teh kieu beureun, zat Gusti Allah teh kieu beureun, gitu. Secara zatiahna, maka urang teh can kapanggih jeung pangeran Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Sebab naon? Sebab memang pangeran mah moal bisa dibanding, moal bisa dikiaskeun, moal bisa kaidrok, kaudang ku pikiran urang ku panca indra urang oge moal bisa. Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu ditaros lebih detail Sayyidina Ali. Kunaon anjeun cenah make bisa makrifat ka pangeran anjeun? Maka ngawal Sayyidina Ali, kami makrifat ka pangeran teh ku perkara anu maparin terang pangeran kami ku eta perkara kana zatna pangeran. Jadi Sayyidina Ali mah kitu makrifat kaula, terangna kaula ka Gusti Allah ka pangeran teh ku perkara gitu. Anu maparin terang pangeran kami ku eta perkara kana zatna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kumaha dina contona? Dibahasakeun la yudraku bil hawasi wa la yuqasu bil qiyas. Henteu kapanggih pangeran mah ku pirang-pirang panca indra. Padahal Gusti Allah moal bisa ditemu ku panca indra. Arek ku panon, ku cepil, ku lisan, ku panangan, moal kapanggih. Moal kapanggih karena moal bisa disentuh, diraba, diterawang. Itu Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yang henteu kakias pangeran nyaeta Gusti Allah ku parabot para ngias. Jadi lamun urang arek yang analogi, oh Gusti Allah teh beureuh zat Gusti Allah teh kos model kieu moal bisa. Terus wala yasbahu binnas. Gusti Allah henteu sarua jeung manusia jeung jalma, karena jelas ari jalma mah didamel ku Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna urang masih keneh bisa geuning eta aya indung bapana berarti hasil karya indung bapana. Tapi lamun modal terus begitu ka Nabi Isa teu aya bapaan. Teras ka Nabi Adam malah teu aya ibu ramana. Dan jadinya sadar bahwa ternyata manusia didamel diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jeung henteu sarupa pangeran mah jeung makhluk anu sejen qaribun bi bu'dihi ba'idun bi qurbihi. Deketna pangeran ti kajauhan jeung jauh pangeran ti kadeuketan. Deukeut pangeran ti kajauhan jeung jauh pangeran ti kadeuketan. Fauqa kulli syai'in, di atas segala sesuatu Allah Subhanahu wa taala. Saluhureun saban-saban sahiji. Wala yuqalu tahtahu syai'un wa amama kulli syai'. Payunan Gusti Allah teu aya atawa sahadapan Gusti Allah ada sesuatu. Oh Gusti Allah teh di bawah Gusti Allah teh, di bawah zat Gusti Allah teh ada sesuatu benda teu kitu. Wala wa amama kulli syai'in, atanapi payunan zat Gusti Allah teh ada sesuatu. Aya benda, aya barang, naon we rek uleutik rek nu gede. Henteu beudang diomongkeun deui. Itu teu bisa diomongkeun wala yuqalu tahtahu syai'un wa amama kulli syai'in. Terus wala yuqalu amamahu syai'un wa huwa fi kulli syai'in la ka syai'in fi syai'in. Henteu bisa diucapkeun di payunan Gusti Allah ada sesuatu, ada benda, ada barang. Kos made urang. Kitu nya aya arah, aya jihad kitu urang mah. Pasti lamun aya nu diukna belah dieu yang hareupna ka ditu, belah ditu yang hareupna ka dieu. Jadi aya jihad, aya arah hari urang. Aya Gusti Allah mah henteu naon teh teu aya arahna, Gusti Allah teh arahna kitu, payunan Gusti Allah, pengkereun Gusti Allah, rukunan Gusti Allah, handapun Gusti Allah. Teu aya kitu. Karena wala yasbahu bin nas, henteu sarua jeung makhluk. Ya makhluk mah pasti arah, pasti aya arahna. Itu model makhluk arek meja, arek kursi, arek urang jelema anu yang hareup ngalen, hidung, mulon, ngetan gitu. Aya arahna itu. Nah, jeung henteu beunang diomongkeun
henteu aya Allah eta seperti sawiji-wiji seperti sesuatu gitu. Atau Gusti Allah teh seperti sesuatu dina jero sesuatu gitu. Bisa ngarumpamakeun itu dina susu pasti aya naon aya amisna, aya samin, aya minyakan gitu. Di mana minyakna moal kapangi minyakna belah mana teu bisa dibandingkeun gitu. Jeung Allah pasubhana man huwa kada wala huwa kada ahadun siwahu. Maha suci Allah eta seperti kieu cenah. Jeung henteu aya Allah eta seperti ieu. Jadi Gusti Allah teh seperti kieu, maha suci Gusti Allah tina omongan-omongan jalma anu ngomong kitu. Jadi maha bersih Gusti Allah dina bahasa ta'ala Allah an kaifa au aina au mata. Gusti Allah maha luhur, maha tinggi, maha suci dina pertarosan Gusti Allah teh kumaha Gusti Allah, terus di mana Gusti Allah, keur naon Gusti Allah. Itu jeung henteu aya saurang salian ti Gusti Allah anu nyaruan ka Gusti Allah. Nah, teras we Sayyidina Ali kunaon atuh sampean anjeun bisa makrifat ka pangeran anjeun? Dijawab deui kitu ku Sayyidina Ali pas model tadi. Ngan beda deui jawaban seorang bedawi. Bedawi teh Arab ngan Arab lembur. Lamun di urang mah Baduy, ieu mah bedawi. Kami bisa makrifat ka pangeran kami ku nyiruan. Dari Arab bedawi mah meureun kelasna kelas kurang. Gitu. Jadi bisa menemukan nanti keagungan Gusti Allah, maha besarna Gusti Allah, wujudna Gusti Allah teh ketika melihat sesuatu. Ieu mah bedawi ya pas urang. Naon cenah kaulama ni yakina aya pangeran teh, yakin wujudna Gusti Allah teh nyaeta ningali nyiruan. Sumutna kaluar madu tina bujurna kaluar racun. Eta ditafakuran. Jadi tegar ngajelaskeun tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fi zatillah. Tafakkaru fil khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Jadi dina nyiruan mah cenah dina madu aya sumurna kaluar madu, nyiruan ari tina liang taina kaluar racun. Jadi lamun urang oge di pikiran model hileut cenah. Hileut teh ubarna teh aya dina taina. Geus aya cenah anu ngabuktikeun dicongcong hileut bajra pengalaman anu sok ngarit itu ajar keneh ku hileut bajra asli cenah eta begitu hileutna beunang terus dipejretkeun tayana dioleskeun kana naon kana leungeun anu kana hileuna tiis we cenah dijatuhkeun cageun kitu nya. Bahkan samata-mata Gusti Allah nyieun hiji perkara anu mungkin ceuk urang mah eta teh naon mentak ngaruksak, mentak ngaduriksakeun, mentak ngaribuhkeun, tapi di sampingna atau dina barang tersebut aya antina. Lamun kulus naon, kulus kebo di gunung nya di leuweung kulus kebo, deukeut tangkal kulus teh sok aya tangkal naon? Pacing. Teh pacing teh ubarna. Ya urang mah kadang-kadang teu ngeuh nya oh ieu teh tangkal pacing teh si horeng antina. Itu. Jadi setiap naon anu didamel ku Gusti Allah teh ternyata aya naon aya antina ngan beureun aya nu geus kapanggih muncan termasuk dina hileut teh ya. Hileut geuning ternyata tayina teh bisa jadi ubar. Bahkan anu paling cek bari bahasana urang masyhur mah laleur. Itu nya laleur. Dina laleur teh dina jangjangna aya naon? Aya penawarna. Itu aya penawar tina racun, tina kotoran, tina virus. Lamun laleur mentahna anclung kana kopi, engkau dicokot cenah laleurna, komo diuapkeun. Itu kumaha lolopkeun heula laleurna cenah kana kopi. Jadi racun atanapi kotoran atanapi virus nu aya dina suku dina awak laleur teh eta kanetralisir ku jangjangna anu mengandung obat. Obat teh nyaeta obat keur nganetralisir kana racun eta. Jadi aya ternyata dina awak makhlukna ge naon anu ngaranna racun penawarna gitu. Terus baheula mah geuning lamun orai cenah sok di naon teh lamun dibotan ku urang orai kulitna sok diusapan cenah ku buntutna sok cager deui mungkin saja dina buntut orai eta aya
aya ubar. Sebab lamun misalna orang ka rumah sakit riweuh di puskesmas. Tentang ubar nanti cenah aya dina awakna. Nah berarti urang lamun kurang dipikiran ternyata penyakit naon mun aya dina awak urang ge bisa ubar nanti aya dina awak urang. Itu kan urang berencan mangi. Kadang-kadang urang teh aduh boga penyakit anu padahal ubar nanti aya dina awak urang. Itu di alam dunia ieu teu aya nu sia-sia didamel ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun ku saliwat mah kunaon sih makna damel Gusti Allah kana lisa kana putu gitu. Terus kana naon deui? Kana ketombe dan lain sebagainya. Padahal ternyata di balik itu ribuan orang bahkan mungkin jutaan jelema anu beunghar, jelema anu hidupna bisa mapan, ekonomina terpenuhi karena naon? Karena gara-gara lisa kata Nabi keluar kata Nabi ketombe. Kumaha? Nu pinter mah nyieun pabrik sampo, berekrut karyawan ribuan bahkan mungkin jutaan. Boga gaji didinya gara-gara keluar, gara-gara lisa, gara-gara kutu. Kunaon sih make nyieun jukut anu komo jukut teki mah diburuan hese ngalaanan nyambutanan ge. Itu keur jelema nu pinter mah nu berakal. Itu nya anu cerdas gitu. Nyieun hiji obat naon obat keur maehan jukut obat penawarna nyieun obat kitu obat ieu disemprotkeun pae teu saeutik jelema anu beunghar gara-gara jukut. Teu saeutik jelema anu sukses gara-gara aya kutu. Teu saeutik jelema anu sukses gara-gara daki. Jelema beunghar nyieun meh ka pabrik sepat hargana 25.000 keur miceuna daki di setiap toko obat aya gara-gara daki. Kurang dipikir aduh kunaon dunya daki makin damel ku Gusti ternyata ngabeungharkeun. Di balik ciptaan Gusti Allah anu mungkin ceuk urang macan kapangi naon hikmah jeung naon manfaatna ternyata sangat luar biasa. Jadi teu aya nu sia-sia. Itu sadayana didamel ku Gusti Allah teh aya hikmahna. Ieu bedawi mah kitu cenah. Kaula ningali nyiruan we gitu dina sumutna kaluar madu, dina bojorna kaluar racun. Terus ahli tasawuf kumaha? Ahli tasawuf mah kieu cenah. Dalilna Allah ngan sahiji dijawabna teh ku ahli tasawuf istighna usobah anil misbah. Itu ieu mah lebih levelna lebih luhur teh. Ketika ahli tasawuf ditaros kunaon cenah anjeun kumaha cenah dalilna cenah anjeun bahwa Gusti Allah teh mung sahiji Maha Esa Maha Tunggal. Jawabanna teh istighna usobah anil misbah. Cenah ari subuh isuk-isuk urang teu kudu nyeuleut dahar. Eta bukti cenah ayana kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi teu kudu make damar. Karena mau rencaan teh caang eta teh karena aya dadamelan makhluk Allah anu ngaranna panon poe jadi caang. Sayyidina Hasan bin Ali itu ditaros kami marifat ku sabab naonnya gesehna jeung azam. Gesehna azam. Geseh teh lamun urang di sana janji jam 7 datang jam 8. Padahal urang teh geus paheut rek datang jam 8. Itu ata napi rek datang jam 7:30. Tapi ternyata kadang-kadang sok melar waktu urang teh. Da eta ciri cenah aya anu maha mengatur eta Allah Subhanahu wa taala. Terus naon deui doibna diri kaula cenah doibna diri awak kaula eta Sayyidina Hasan bin Ali. Terus ngandika setengahna ulama kaula bisa marifat ka Allah ku sabab sok maotna para raja jeung ngasih hirupna jelema nu palalakir. Itu eta we ai kaula mah ceuk para ulama mah kitu. Jadi ayatna Gusti Allah teh ayatna lain aya buktina Gusti Allah aya teh eta raja-raja jelema anu keur berat beunghar anu keur luhur darajat martabatna make mararawat padahal mah meureun jelema anu beunghar mah harta banana loba jeung sagala rupana meureun lamun boga panyakit atau napi gering oge bisa gancang diubaran di rumah sakit gitu nya kaditu ka dieu
Ya salah sahiji naik cari kesetik. Beres. Ayah seseorang orang luar wilayah Jawa Barat. Jadi manehna boga penyakit senakna penyakit jantung sampai dipasang ringna tos 2. Nah, santos ubar kan itu kadia akhirnya ningali beureun dina TV anu viral. Dina TV anu viral sok bubarannya, sok bubaran. Kumaha ngubaranana? Ya ngubaranana mah sakumaha meureun sok biasana we maranehanna ngubaran. Nah, manehna nyokot anu VIP. Nah, dina nyokot nu VIP teh henteu ngantri heula langsung. Baraha biayana nu VIP eta dan waktu lagi kan sakileun cenah 30 menit. Jadi anu VIP eta waktu nangan 30 menit bari biayana setengah jam teh 15 juta. 15 juta. Eta biaya nu kudu diubarkeun. Ketika datang ka bersangkutan, ayalah sok dina TV atau sok ubaran. Nah geus kitu kumaha? Masuk we sesuai dengan janji, bukan dijanjikeun asup we bubar. Asup ka jero teh heuh diajakan ngawangkong we buku cenah diajakan ngawangkong ngobrol lebih ka ceurik cenah si nu bersangkutan anu geuringna teh. Ngan beres kitu nu sakumaha tadi penyakit itu ieu sampai hasil diagnosa ada 7 orang. Dokter ahli lebih kita 7 orang cenah dokter ahli ge ningangan penyakit nu aya dina awak kita si jelema eueuh penyakit eueuh tapi geus kapalana terlanjur dioperasi teh jadi dipasang ring da bisi tina jantung tapi ternyata eueuh penyakitan. Nah ayeuna ubar nyata ka eta teh anu sok ubaran dina TV eta teh biayana teh nyata konsultasi na hungkul 30 menit ngawangkong 15 juta. Nah kusabab beureun ngawangkongna geunah ieu wasana arek setengah jam teh aya we ngawangkong. Jadi leuwih setengah jam jadi sajam alhamdulillah. Pas keluar ditanya di pegat Bapak, tapi maaf tadi sudah melebihi waktu anu kuduna setengah jam jadi sabaraha? Jadi sajam. Gimana? Ini mau digesek atau mau cash? Enggak ulun mah. Ieu mah kisah nyata. Mau digesek atau mau cash cek nah emang apa lagi kan lebih waktu berapa 15 juta dari tadi setengah jam ke 15 juta jadi 2 kali 15 juta 30 juta sugan teh geus sakit sugan teh geus beres pas ini udah berikut obat enggak itu berikut obat baraha obatna 15 juta ubarna hungkul lebih ka teu didahar ubarna dipiceun urang teh ubar maha-maha padahal lamun teu ngomong kitu we samiliar teh ku aing dibayar dan menjelma beunghar. Itu dan ternyata memang terus konsultasina teh naon tadi konsultasina tinggalin. Di antara nu dikonsultasikeun teh meh teh ditanya saya teh tinggal di rumah dan ada beberapa rumah cek anu ngubaran cenah ini rumahnya ada ininya anunya biasalah itu supaya imahna dijual ka manehna berarti. Dan imahna teh aya anu tas satu rumah teh cenah kudu 15 juta. Berarti urang kudu datang sedangkan imahna teh aya beberapa lokasi aya 7 imah sedangkan wilayahna di wilayah Makassar lah bejakeun daerah Makassar. Di imah teh aya 7, sedangkan 7 imah berarti 15 juta kali 15 juta geus sabaraha itu saanu lah gitu. Eta teh imahna cukup cenah dina foto oge. Imahna teh bisa cenah disterilkeun di kajauhan, badan ilmuna ditransfer lah cek urang. Nah ieu jadi keur jelema nu beunghar mah eta mah contoh jelema nu beunghar boga panyakit naon oge ketika boga duit mungkin bisa ubar. Tapi teu saeutik jelema nu beunghar berat beunghar keur sukses keur maju-majuna mah manot. Itu teu saeutik jelema nu hayang Gusti kieu-kieu teh mah saking kurimpuh kan teu nyebutkeun cabut we kitu nyawa abdi tapi lain kieu-kieu teh mah Gusti abdi teh ripuh cabut we bulu kucing. Jadi loba jelema anu susah
gitu geus ripuh nepikeun kabahkan mungkin putus asa hayang geura maot da parangsana mah di akhirat teh leuwih geunah tibatan di alam dunia. Padahal di akhirat teh itu nya jelma anu pang terakhirna aya di neraka anu terdengar ku malaikat Jibril ketika tawaf selama 4000 tahun. Nah, Nabi malaikat Jibril keur tawaf we di Baitul Ma'mur itu keur tawaf selama 4000 tahun. Kadangu ku malaikat Jibril ti arah neraka aya jelema nu gogowakan anu gogorowan. Ya Hananu ya Mananu itu nya lamun dilagarkeun. Ya Hanan ya Manan ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Hanan ya Manan ya Dzal Jalali wal Ikram. Eta teh ngomong kitu nate itu geus 40.000 tahun. Sora eta teh itu sudah terdengar selama 40.000 tahun. Tah eta teh malaikat Jibril oge ngadangun keur tawaf itu di Baitul Ma'mur teh itu selama 4000 tahun teh kadangun ku malaikat Jibril ditaros ku malaikat Jibril ka malaikat Malik eta teh saha itu jelema teh gogoakan wae ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan ceuk malaikat Malik heuh eta teh aya hiji jelema di jero neraka ngan teuing di palbah mana tempatna kaula kitu apa itunya kaula kitu apa eta jelema teh cicingna di mana gogoakan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan kumaha petana malaikat Jibril tuh ari geus kitu kitu mah puguh berarti di dieu ieu aya suara eta teh bicara teh lumpat malaikat Jibril langsung menghadap ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Laporan ka Gusti Allah, Gusti di neraka aya jalmi anu tres ngagungkeun asma Gusti. Anu tres nyebat jenengan Gusti, anu tres nyebat ngamulyakeun ka Gusti ya Hanan, ya Manan, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Hanan. Eta teh tos 40.000 tahun. Laporan menurut laporan ti malaikat Malik. Gusti abdi nyuhunkeun widi ti Gusti, hoyong diijinan ku Gusti, hay bade nyapaatan eta jelema ngangkat eta jelema tina jero neraka. Dauhan Gusti heuk Jibril anjeun ku kami diijinan pek geura sapaatan eta jalma belesat atuh malaikat Jibril teh ka saha ka malaikat Malik menghadap malaikat Malik gitu kaula geus menang izin menang parentah ti Gusti Allah keur nyapaatan eta jalma ayeuna geura pangneangkeun eta jalma teh geura pangyokotkeun geura pangajaitkeun ti neraka jeung malaikat Malik ari geus aya parentah ti Gusti Allah mah kaula siap gitu ari neang eta jalma plus eta malaikat Malik teh kana jero neraka diteangan eta jalma ti tiap gunung anu dibangun dibramel ku Gusti Allah tina seuneu dina tiap liang anu eta liang teh pinuh ku seuneu ku alat-alat parangi nyiksa jeung malaikat-malaikatna anu alaiha malaikatun giladun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Terus dipilarian ku malaikat Jibril ngantosan di sisi neraka. Sabaralila belum malaikat Malik neangan teh selama 1000 tahun. Nah eta jalma malaikat Jibril lamun ceuk kesel teh mah ieu manusia. Di lamun bahasa manusia mah ieu jelema ka mana dititah neangan jelema hiji teu kapang itu balik-balik geus 1000 tahun malaikat Jibril ngantosan malaikat Malik geus 1000 tahun pecem heuh malaikat Malik teh itu mun urang mah balik ngararesang lah gitu capek mana cenah jelema teh puguh teu kapangi teu kapangi sorana mah aya hawar-hawar ngan teuing lah ieu saking dahsyat saking lega saking luasna neraka teu kapangi Jibril ku kaula diteangan dikulik sateu teu kapangi malaikat Jibril akhirna itu nya uih deui itu paingan atuh anjeun dibuka 1000 tahun diteangan teh teu kapangi-pangi karena memang sulitna medan di jero neraka sakitu teh malaikat anu penjaga neraka lumpat malaikat Jibril ka Gusti Allah munajat ka Gusti Allah Gusti eta jalmi anu gogorowan teh teu kapendak Gusti lokasina tempat disiksana ruanganana paling mana Gusti
dauhan Gusti. Oh Jibril eta jelema teh aya di hiji tempat, di hiji lengkop, di hiji jungkrang, anu dina eta jungkrang teh aya hiji sumur, anu dina jero eta sumur teh aya 1000 liang, anu dina setiap hiji liang teh aya 1000 liang deui. Tah eta jelema nyempil di didinya. Geus lah. Ngabayangkeun atuh malaikat Jibril teh buru-buru lumpat balik deui ka malaikat Malik. Malaikat Malik geus kapanggih aya nama alamatna. Geus moal salah deui da ieu langsung di Gusti Allah. Siap. Malaikat Malik penjaga neraka apa lokasi titik-titikna. Heup di anu atuh meureun atuh eta mah hese oge kapanggih. Begitu kapanggih eta jelema nu gogoakan yahadan yamanan teh kapanggih teh keur aya dina siksaan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi wajahna mah henteu disiksa ngan awakna we pinuh kulangir ku orai terus dicapit itu dicapit ieu begitu dongkap malaikat Malik ceuk eta si jalma anjeun aya naon ka dieu rek nyiksa kaula deui rek namahan siksaan kaula keur kaula lain kaula meunang parentah di malaikat Jibril geus pasti ieu mah kaula teh meunang karipuh deui ieu oge geus ripuh ditewak eta si jalma dicekel leungeunna dikibrikeun baruragan eta langir jeung oraina. Terus eta jalma teh dituntun dibawa ka sisi neraka teh dipenakeun sareng malaikat Jibril. Hayu maneh milu jeung kaula ka mana Jibril? Geus tong loba omong hayu milu jeung kaula. Kaula geus pinang izin ti Gusti Allah nyapaatan anjeun mawa anjeun ka surga. Bari hararideung para rehong sapanjang jalan eta si jalma lamun bahasa urang geus diparoyokan eta jelema ieu lin anu 40.000 taun gogorowan teh heueuh kakarak kapanggihnya kakarak bijil geus di surga. Itu nya diaromongkeun. Nah eta si jalma teh dibawa ka maul hayat, dimandian, dibersihan terus dimandian dina talaga kausan demikian bersih deui seperti sedia kala. Ditaros anjeun teh geuning nepikeun ka 40.000 taun aya di neraka kunaon? Heueuh kaula teh rumasa Gusti loba dosa ka Gusti ngan kaula selama di alam dunia sok mopohokeun kana kawajiban. Sarupa dosana sok mopohokeun gitunya. Koho lamun ngahaja poho karak mopohokeun nepikeun ka kitu. Geus ayeuna maneh hayang naon? Kaula hayang ridho ti Gusti, hayang menang panghampura ti Gusti. Ku Gusti Allah diwalar kalayan karidoan kami asup maneh ka surga. Akhirna eta si jalma dibawa ku malaikat asupkeun ieu si jalma ka surga. Ya rubama yawadul ladina kafaru law kanu muslimin. Eta omongan jalma kafir ka jalma muslim karena eta jalma nu terakhir cenah diangkat di neraka di syafaatan ku malaikat Jibril. Ya mudah-mudahan urang sararea sing kenging syafaatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riungan urang di mana tempat khususna di majlis-majlis ilmu sing jadi saksi engke di yaumil kiamat bahwa urang sok keluar hidup aya di majlis taklim di majlis ilmu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Gusti pangeran abdi
Kanjeng Nabi sadaya maksa sim abdi rohayana ridho Gusti mugi hasilkeun ka abdi agungna Kanjeng Nabi. Allahumma sholli wa sallim wa barik